Non. Eh tidak sana. Jeung gadis desa lah. Sasana. Ih sasana. Gadis desa ieu. Sasana umpamana asa kurang serenya. Loh. Oh. Hah? Bisa ieu. Jadi celada. Gadis desa besti-besti tawing keur ngeun combro ieu. Uyah ya kan itu. Dem. Uyah. Harus tuh bisa dia. Nah, bisanya. Aduh, tah. Nang pameget. Menyon. Nah, atuh apa nih halus kieu? Ayo mau nang. Ditekem ku kalau jeung nekem anu Hah? kan gitu. Ditekem, nekem yo. Ulah ulah ditekem mana. Anggar ada ngeunah ditekem mah ieu na sembronan kana. Wah, maicing. Ulah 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 gitu. Besti besti jeung gadis desa dah. Aduh aing mah. Si Adina ngamuk mana. Wah, ngomong mah dari gadis desa. Geus bebe jancan. Sebut gadis desa mah. Kita jeung produksi. Hah? Mang Denny nih. Tadi ngapukulnya. Naon jeung gadis desa mah? Da pasar korek-korekan. Sewot teh asli euy. Tanya. Terus? Ya, jadikan lah. Makasih ya. Agung. Ayo.